ya Ibu. Janten satu acan amin ya rabbal alamin tong ka disawur tong ka diawurkeun teras panganten teh ngadeg heula diamankeun ka Palih Mayun. Abi melang Ibu sababaraha kali acara panganten teh kasuntrungkeun nya. Bilih kumaha onam hareup. Adan sek aya. Bismillahirrahmanirrahim. Salah namanya sawer teh aya dina hadis teh aya dina sunnah teh namanya. Jantan iya adat istiadat sepuh-sepuh orang di kapungkur saupamina iya pengantin dinikahkan di istriana. Jantan di akhir sawer pengantin ya hardina papatah atanapi pepeling kalau jantan pengantin di negara rumah tangga sing biasa. Ya, sing biasa, sing bagja, sing kening kebagjaan segala kepina. Nyuk ceruk galur dikaruhun nutur lacak para wali. Nyambung bala hubungan sabilungan kedapen tapi kalibu sareng sami bili ayah kalepatan wirayana simkuring ngeweratu pangantenan nyagakeun amun tampi amin ya rabbal Sami sering makubur tiga bagian. Alhamdulillah sudah. Teh acan, iya panganten pada ngawur aja nu biru aya bare. Besokna majang lah kepada dia. Mohon. Mayuna kawasan di kapal gitu ya. Siap 2. Lo, ayo 50.000 Wah, kursi properti rusak atuh euy.
atas sok mangga hapunten atas gelis bager kasep murang kali kapangker heula atas dakat tinggali nya mangga ayeuna urang kali langgar sina